Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayn, al-ayah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, umirtu bil wudu'i idza qumtu ila shalah, al-hadis. Alhamdulillah, puji sinarang syukur urang panjatkeun ka Zatna Allah Subhanahu wa taala anu parantos masihan mangpirang-pirang nikmat ka urang sadayana, utamina nikmat iman sinareng nikmat Islam, nikmat dipanjatkeun yuswa kalayan sehat walafiat, nikmat dipaparingan hidayah sinareng taufik sehingga urang sadayana tiasa ngariung di ieu tempat anu mulia mumpung Allah Subhanahu wa taala ngalaksanakeun kewajiban timangkena nyatana thalabul ilmi. Bukituna mudah-mudahan urang sadayana khususna anu hadir di ieu tempat sing diguyur ku pirang-pirang rahmat sinareng magfirahna Allah Subhanahu wa taala, amin ya rabbal alamin. Shalawat wa salam mugi-mugi dicurah limpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargina, para sahabatna, para tabi'ina, ka para tabi'i tabi'ina, oge ka jami-jami anu turut sarta tumut kana ajaran mantena dug dugi ka urang sadayana. Mudah-mudahan urang sadayana kenging syafaat mantena hatta di yaumil qiyamah, amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, dipayun parantos diterangkeun masalah pirang-pirang parduna adus. Ayeuna ki musonib bade nerangkeun kana syaratna wudu. Paslun ari ieu eta hiji pasal fi syurutit thaharati, anu mana ieu pasal terek nerangkeun kana pirang-pirang syaratna susuci. Ari susuci aya susuci tina hadas alit, aya oge susuci tina hadas ageung. Susuci tina hadas alit nyatana ku wudu, susuci tina hadas ageung nyatana ku adus. Tah susuci tina hadas alit, susuci tina hadas ageung, wudu atanapi adus teu bisa sagawayah dilaksanakeun ku sembarang jalmi, ngagaduhan syarat-syarat anu kudu kacumponan. Ya, lamun teh mah teu cumpon kana ieu syarat, mangka wudu atanapi adusna teu sah. Syurutul wudu'i ari pirang-pirang syaratna wudu, wa kadza nya kitu deui naon al-ghuslu adus sami. Syaratna wudu atanapi adus eta syaratun sadayana aya 10. Syaratna wudu atanapi adus sadayana aya 10. Al-awwalu nomor kahijina eta al-islamu, Islamnya geus puguh. Da Islam jadi kunci segala amal, segala pagawean. Lamun teh mah ngalaksanakeun pagawean tanpa didasari kaislaman, maka moal nempel kabeh oge nempel ku Islam. Islam heula karek we kabeh amal-amal urang bisa nempel, bisa aya wilayah diganjar ku Allah taala. Lamun teh mah teu aya Islam, rek amal naon wae anu dipigawe ku si kafir moal nempel teu aya wilayah munggu Allah Subhanahu wa taala. Nya mungkin munggu papada jalmi mah aya upami teh masih kafir nyumbang pikeun pembangunan masjid 2 miliar, nya pikeun payuneun jalma deui mah aya wilayah, itunya alus padahal mah kafir tapi peduli ka Islam. Tapi munggu Allah taala mah naon nol teu aya wilayah naon sababna nya teu acan lebet Islam. Inna dina indallahil Islam, sanyana agama anu mulia mungguh Allah Subhanahu wa taala eta al-Islam. Islam teu aya deui agama anu ngaluhuran
salian Islam. Al Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Ari Islam teh luhur, teu aya anu ngaluhuran agama salian ti agama Islam. Bala yasihu ku ayana kitu mangkah teu sah min kafirin wuduna jalma kafir. Jalma kafir wudu upami teh mah teu sah sok sanajan non pardu wuduna sadayana cumon nya pardu wudu anu gedeg niatna nganggo ngumbah beungeutna walatra nya ngumbah leungeun duanana nepikeun ka siku-sikuna terus musat kulit sirah saeutikna nganggo ngumbah sukuna dugikeun ka di non semet sarta mumuncanganana nya ngumbah suku sarta mumuncanganana arti deui eta si kafir teh wuduna teh nya teu poe palayasihu teu sah min kafirin wuduna ti jalma kafir. Naon sababna li annahu karana sanyana wudu eta ibadatun badaniyatun ari wudu mah ibadah bangsa badaniyah ya wudu mah ibadah bangsa badaniyah bigoile dororotin kalayan teu aya samadaratan wudu mah ya sanes ibadah badaniyah anu bangsa madarat sanes wudu mah walaysa huwa min ahliha sedengkeun ari si kafir min ahliha lain tina sawarehna ahli ibadah ya wudu ibadah bangsa badaniyah sedangkan si kafir teu kagolongkeun kana golongan jalma-jalma ahli ibadah itu maka wudu na jalma kafir mah teu sah da kawajiban jalma kafir mah kan hiji nya ti jiga urang jalma Islam loba kawajiban teh nya loba malatak jalma Islam mah salatna puasana zakatna munggah hajina lamun teh mah geus disob lamun teh mah geus manjing kewajiban haji maka kudu migawe haji angkat ibadah haji katana suci. Ari jalmi kafir mah teu aya kewajiban salat teu aya puasa teu aya zakat jeung sajabana teu aya pikeun jalma kafir mangan hiji kewajibanana naon atuh kewajiban jalma kafir asup Islam ya kewajiban jalma kafir mangan hiji-hijina asup Islam geus asup Islam karek peka takdir ku syarat kaprabih ku syarat kahukuman keuna kana sakabeh pira-pira hukum syarat nyatana wajib haram sunat makruh wenang ari geus netepan di agama Islam salama manehanana can asup Islam teu aya kewajiban ngan hiji-hijina nyaeta asup Islam tuh maka si kafir mah lain tina sawarehna ahli ibadah teu sah wuduna jalma kafir. Nah, nomor kahijina syaratna wudu teh atana piadus eta al-islamu Islam. Wasani nomor kaduana syaratna wudu teh eta tamyizu tamyiz. Ari tamyiz teh naon pintar. Nya tamyiz teh pintar. Lain budak leutik hungkul nu disebut tamyiz, nu disebut goer tamyiz teh. Nya da can tamyiz, cenah can pintar maksudna. Pada yasihu mangka teu sah naon wudu goerul mumayyizi wuduna jalma anu can tamyiz jalma anu can pintar teu sah ari tamyiz teh pintar anu dimaksud pintar mungku syarat di dieu nyatana bisa sagala dipigawe kumanehanana sorangan numbutkeun kana adat sorangan nya numbutkeun kana adat urang itu maksudna eta budak teh geus bisa barang gawe maksudna barang gawe teh bisa dahar di sorangan bisa di baju sorangan, bisa mandi sorangan, bisa cecewok sorangan, bisa susuci sorangan, bahkan nyeuh oge bisa ku sorangan. Nya eta kasebutkeun tamyiz. Nya kira-kirana ukuran kana umuran 7 tahunan, nya kana pikiran ti umur 7 tahun ari geus pinter mah eta budak teh kagolongkeun tamyiz. Bisa ngabedakeun mana tai kotok mana sangu, tah eta tamyiz. Nya begitu tah teu sah wuduna jalma anu can tamyiz kapipleun saperti budak leutik anu can nyaho kana masalah ieu teh picilakaeun ieu teh pisalametkeun pan kadang-kadang sok kitu nya budak leutik mah kapaur geuningan nya kapaur budak mah tah eta can tamyiz budak nu kitu cirina lain balik beda deui balik mah aya ciri-cirina khusus balik mah ari tamyiz mah benten deui sareng balik wa majnunin atawa jalma gelo teh sok sanajan
sok sanajan umurna geus 30 tahun ari akalna teu waras mah teu sah wuduna nya dan teu tamyiz. Naon sababna libadzikra sakumaha alasan nama kumaha anu geus ditutur we tadi mana saperti jalma kafir walaisa huwa min ahliha jalma tamyiz lain kagolongkeun jalma ahli ibadah menawi wuduna jalma anu can tamyiz teu sah nya teu sah wuduna jalma anu can tamyiz dan dicumpur kana syarat nomor kadua na wudu teh nyatana kudu tamyiz. Wa tsalitsu nomor katiluna syaratna wudu teh ta'anna kudu bersih tina naon anil haidhi wan nifasi bersih tina haid jeung nifas. Awewe ieu mah khusus pikeun awewe ya. Jadi awewe lamun nuju pamengan awewe nuju nifas teu sah abdasna awewe anu keur haid atawa awewe anu keur nifas. Nomor katiluna nomor kaopatna eta annaqo kudu bersih deui syaratna wudu teh bersih tina naon amma tina perkara yang naqu anu ngahalangan eta perkara wusulan ma'i datangna cai ilal basyarati kana kulit. Nomor kaopatna syaratna wudu teh ulah aya anu ngahalangan dina anggahota wudu urang beungeut dua leungeun none silah terus sampean tah ulah aya anu ngahalangan datangna cai kana kulit kaduh nin saperti minyak jamidin anu teuas anu geus garing nya minyak anu teuas atawa minyak anu geus garing tah eta matak ngahalangan datangna cai kana juzna awak juzna anggahota wudu urang anggahota badan anu wajib urang dikumbahna dina nalika wudu. Wa syam'in jeung dililin pan kitu nya lilin lamun teh mah keclak tah kana sampean atawa nepi kana panangan kan garing tah eta mah tak halangan datangna cai kana kulit teh teu sah wuduna lamun teh mah urang wudu dina kaayaan aya kecelakaan lilin dina anggota wudu urang dan teu datang cai teh walata cai kana kulit anu wajib dikumbahna nya maka kudu bebersih heula maka sok disunatkeun pantes nya para ulama nyunatkeun di mana rek wudu teh kumbah heula anggah wudu urang anu wajib dikumbahna leungeut mana wudu teh nya leungeut duanana silahna suku duanana eta sunat nya kan can wudu sangka golongkeun kana wudu kana kumbah biasa we ngabasa heula nya maksudna mah bebersih tina kokotor anu mungkin wae bisa ngahalangan eta kokotor teh datang cai kana kulit maka disunatkeun bersih heula dikumbahan heula anggota wudu urang teh. Wa ini hibrin atawa mangsi nya tinta atuh tah mangsi eta maka ngahalangan datang cai kana kulit anggota wudu urang lamun teh mah celak mangsi nya atana tinta kana kulit urang eta wajib dikumbah heula kana wudu teh ulah langsung wudu nya wajib dikumbah heula bersihan heula naon wae anu perkara kira-kira mantak halangan datangna cai kana kulit wajib dibersihan heula. Wahina ieu jeung pacar kuku di pacar geuninnya awewe geuning sok marake pacar komo lamun dina nalika terhead mah marake naon pacar kukuna teh dipalacaran bahkan dapikeun ka kulit oge digambar gambar tong kembang naon ya seueur awewe kegituan tah dina nalika wudu geus beres headna dina nalika wudu atanapi alus eta wajib dileungitkeun heula nya ulah langsung wudu atanapi alus salama eta pacar nempel keneh dina anggota wudu anu wajib dikumbah. Komo atuh dina alus pada sakabehna anggota alus mah sakabeh badan nya berarti ulah aya anu mata kahalangan datangna cai kana juzna awak sok sanajan saeutik baca buku dihilap ya dari mah beda ari tepatna asal aen jeung asal aya aen aya asal ari aen mah aenna eta tinta atanapi aenna eta mangsi atanapi aenna eta pacar kuku tah ari asal mah tapatna
urang si teh atanapi tapakna pacar kuku eta mah teu naon-naon ari tapak nama nya asar disebutna teh asar ari asar dinya batasanana kumaha nepikeun ka katingali warnana kulit tah eta kasebutkeun asar ari kahalangan keneh mah upami teh mah tinta nempel di dieu teu katingali warnana kulit teh naon belegedeg hideung we teu katingali gosok we ku urang teh nya upami teh mah disikat hese leungitna teh ngan katingali warnana kulit eta asar eta mah teu naon-naon ari asar mah tapak nya asar teh asar nama teu jadi masalah di hampura ari asar nama beda jeung ayat ari ayat nama wajib dileungitkeun asal nama teu wajib dileungitkeun lamun teh mamasakat keur leungitkeunana teu jadi naon-naon teu mantap madarat wa syukatin law uzilat lam yatasim jeung deui naon anu matak ngahalangan datang nacai kana kulit teh syukatin cucuk nya lamun teh kasura tah cucuk pan sok aya nempel kasura urang teh cucuk tanempelpan asup kana kulit teh nojos lau uzilat lamun tema eta cucuk dicabut lam yatasi mahaluha mangkah teu rapat deui tempat anu katojos ku eta cucuk teh nya eta wajib dileungitkeunana tapi lamun dikira-kirakeun ieu cucuk nempel kana kulit lamun tema dicabut ku urang si eta cucuk bakal rapat naon anu katojos dina ku cucuk eta teh bakal rapat urutna teh bakal rapat moal katingali eta mah teu naon-naon teu dicabut oge nya teu naon-naon teu dicabut oge ngan lamun dikira-kirakeun eta urang katojos ku cucuk nya kana kunaon we tusuk sate upami teh mah nya lamun teh mah dicabut eta tempat urut ka teh urut katojos teh teu rapat deui teh wajib dibuka naon sababna eta jerona wajib dikumbahna jadi anggota dohir nya jerona anu katingali di teu rapat teaan sanggeus ka kaon katojos ku cucuk atanapi paku nya naon we dicabut teh teu rapat deui si urutna teh jadi anggota dohir wajib ulah ngumbahna wajib cai teh asup ka jero nya lamun teh mah geus di naon geus katojos wajib dikumbahna mata wajib dileungitkeunana dicabutna atau mata halangan datangna cai kana kulit pan ieu mah di jero cenah tetep pan cek tadi oge kalebetkeun kana anggota badan anu dohir nya dohir ku sabab naon ku sabab begitu dicabutna eta cucuk eta urut anu katojos teh teu rapat deui lamun rapat deui mah teu nya batin we kasebutna batiniah teu wajib dikumbah ari batiniah mah jerona upami teh mah katojos ku cucuk tah nya eta batiniah teh kumaha lamun teh mah dicabut dikira-kirakeun maka rapat deui eta mah teu dicabut teh jadi masalah teu halangan nya ngan lamun teh mah dikira-kirakeun lamun dicabut bakal moal rapat deui bakal anggang we teh eta anggangna eta teh jadi anggota anu dohir itu maksudna mah nya anu mawi lamun teh mah katojos ku cucuk kasula teh meureun nya disebutna lamun dikira-kirakeun eta cucuk lau uzilat lamun teh mah dicabut cucukna lam yatasim maka teu rapat deui naon mahaluha tempatna eta cucuk teh maka wajib dileungitkeunana lamun teu dileungitkeun teu sah wuduna dicungpon kana salat wadamin jeung getih tah lamun teh mah aya getihan atanapi aya getih dina anggota wudu dina anggota wudu upami teh mah nya getihna teh dina kakak upami teh mah katojos naon atanapi labu terus we dirucut ka sisi ka handap nya tandinggang kana nempel dina anggota wudu urang teu dikumbah eta getihna nya maka eta getih jadi mata ngahalangan datangna cai kana kulit tumawi wajib urang dibersihan heula wa gibarin ala udwin kitu deui kebul anu aya dina anggota badan urang cik tadi oge numawi disunatkeun nya nyata mah kebul rek naon we leutak upami teh mah nya leutak urang geus di sawah nya geus beres di sawah geus beres macul di bolokot keneh ku leutak langsung we wudu sedangkeun aya anu halangan datang ngacai kana kulit naon atuh leutak di dinya mah halangan datang ngacai kana kulit maka wuduna teu sah
la arwa mutajammidin alaihi beda deui jeung masalah kesang mutajammidin alaihi anu aya anu teu anu non anu garing kesang anu garing dina anggahota badan ulang ari kesang teh jadi masalah nya upami teh mah kesang bakating ku kandol kesang upami teh badugikeun ka ngahalangan datangna cai kana kulit upami teh mah teh jadi masalah eta mah kesang mah nya da kesang mah kaluarga tina anggahota badan ulang dina awak ulang kesang mah dihampura kesang mah bahwa sahin tahtal arbari jeung didaratkeun kokotor anu aya dina handapeun kuku hatta tahtal arbari tah kokotor anu aya dina handapeun kuku eta wajib dileungkeunana ya maka lamun kana urang resep ngingu kuku resep ngukut kuku sing rajin meresihanana deui anggota dohir anu wajib dikumbahna handapeun kuku teh nya nanti ari kablah dieu namanya kajirolang kita kudu diboleh kayak teh ka getihan kayak asip cai mah madarat eta mah teu nya sempet ieu we kumaha cek ada kuku urang nepi ka kumaha biasa diteukanana tah sakitu berarti anggota dohir jerona teh jerona wajib ka kumbahna maka lamun teh mah aya raregan aya kokotor anu aya dina handapeun kuku terus kurang wudu tanpa diberesihan heula teu sah wuduna sabab naon ngahalangan eta raregan teh datangna cai kana jujuna awak atau napi jujuna anggahota wudu anu wajib dikumbah pernalika wudu walam sipil aini naon deui cileuh pil aini anu aya dina mata ti payung tos diterangkeun ku pangarsa jeung rawing nya palang tos diterangkeun cileuh urang wudu sedengkeun lamete keneh cileuh dina panon teu sah wuduna wayahna begitu maca katingali cileuh teh aya upami teh mah wayahna wudu deui nya teu sah sabab naon ngahalangan datangna cai kana kulit teu sah wuduna lamun teh mah aya cileuhan maka kudang sare teh ulah maka buru-buru langsung wudu sok sibeut heula kana disunatkeun pan atuh kurang bara ibak heula mah nya kurang bara ibak heula mah sibeut heula atuh memeh wudu teh ulah nepikeun ka sibeut bari wudu itu tah pamugah bobo mah nya ulah nepikeun ka sibeut bari wudu cenah sibeut bari wudu we sibeut mah ngamanon ameh dicapai 2 kali cenah nya eta resiko lamun teh mah aya cileuh dina mata dina juru panon anu nempel keneh eta cai teu datang nya cai teu datang karena eta anggota wudu anu kahalangan ku eta cileuh teh nya nu wajib dikumbahna teu sah wuduna lamun teh mah kahalangan ku cileuh walaisa min tubuh muslim jawalihi atuh henteu kaasupkeun perkara anu matak ngahalangan datangna cai kana kulit tubuh muslim jawalihi naon tabiatna watakna muslim jawalihi anu hese dihilangkeunana berarti eta mah dihampura ayupa anhu maka dihampura perkara anu teh mah nempel dina anggahota wudu atawa napi dina awak urang keur nalika adus nempel tapi hese dileungitkeunana eta mah dihampura seperti mana seperti lisa nya lisa apa lisa dina buku nya lisa kababarengana jeung putu teh dugna putu meureun nya lisa teh naon cenah mah dugna putu tapi duka nempel pada eta dina buku pada mun teh urang adus kahalangan ku eta lisa eta cai teh teu nepi moal nepi kana eta buuk nya sedangkeun sok sanajan buuk saeutik teu kakumbah dina nalika adus teu sah adusna nya ngandung beda jeung perkara anu hese dileungitkeunana saperti eta lisa anu nempel dina buuk urang lamun teh buuk loba lisaan yeuh nya nempel dina buuk urang eta mah teu jadi naon-naon teu wajib ayeuna upami teh urang kudu disisiran heula ku sisir kerak supaya beunang heula lisana kabeh nya sadeukeun hese nya hese ngaleungitkeunana bila kudu dibotak heula nya dibotak heula tahu buuk anu dicukuran wajib dibawa makan wajib dibawana lamun teh urang ningali dina nalika urang boga junub nya terus saya urang teh kulam tah dina nalika kulam terus ngimpi jima upami teh mah ngimpi jima begitu boga teh ninggal dina bantal teh aya rambut urang wayahna eta wajib dicandak adus urang nya bawa urang adus nya urang nepikeun ka henteu sabab naon eta buuk eta anggahota naon anggahota wudu anggahota adus anu wajib dikumbah
kumbana. Tah lamun teh nempel dina rambut urang eta mah teu wajib dileungitkeunana. Sok sanajan ngahalangan datangna cai kana jujuna awak, jujuna badan nya da kasebutkeun juj sajuj tina anggota alus mapan sakabeh awak di ujung rambut sampai ka ujung sampean sakabehna eta anggota alus. Tah kahalangan pasti lamun teh aya lisaan dina rambut urang eta mah payupa anhu dihampura nya teu naon-naon teu wajib dileungitkeun heula. Wa kana jeung nya kitu deui perkara anu matak ngahalangan datangna cai kana jujna awak teh naon kisratud damli. Kisratud damli teh kulit urut bisul. Tah nya kulit urut bisul eta dihampura payu wakanda jeung nya kitu deui dihampura payupa nya rujukna kana kadinya lumpatna kana payupa nya kitu deui dihampura naon kisratud damli kulit bisul. Kulit bisul lamun teh mah urang bisulan tah nya ba'da huruji ma pihasa parantosna kaluar perkara anu aya dina jero kulit bisul eta kan bisul sok aya jeroan geuning nya naon nanah naon di jero nya kadang-kadang getih tah lamun teh mah kaluar eta getihna nya kan ari tadi mah cucuk ari cucuk mah lamun teh mah dicabut nya lamun teh mah dicabut dikira-kirakeun teu rapat deui tah eta wajib dileungitkeunana cucuk teh dina nalika bade adus atanapi bade wudu teh sabab kaasukeun kana anggota dohir. Tah beda deui ari kulit bisul mah lamun bisulan dina nalika kaluar jerona anu aya dina kulit bisul eta bisulan bucat ieu atanapi disuat nya ku urang ba'da huruji ma piha saparantosna kaluar perkara anu aya dina jero eta kulit. Wa in sahulan sok sanajan gampang ngaleungitkeunana sok sanajan gampang tapi teu wajib. Teu wajib ngaleungitkeun eta kulit bisul sok sanajan gampang ngaleungitkeunana nya. Wa in sahulan izalatuha sok sanajan gampang ngaleungitkeunana upami teh mah ieu mah lamun teh mah dileungitkeun oge gampang babari teu madarat itu lamun teh mah dileungitkeun dan teu wajib teu naon-naon bal Allah balik teu leuwih utama minal arti tibatan kesang anu garing teh kan cicingna oge kesang teu kaasupkeun kana perkara anu matak ngahalangan datangna cai kana kulit. Lamun teh mah aya kesangan dina kulit urang wudu dina leungeun urang kesangan teu naon-naon nya sah wae wuduna. Tah sarua wae jeung kulit bisul. Lamun teh mah urang wudu terus non kulit bisul kulit urut bisul urang teh teu dilaan teu naon-naon balik teu leuwih utama keneh kulit bisul tibatan kesang dina padah teu wajib ngaleungitkeunana nya dina pada teu wajib ngaleungitkeunana ieu mah masalahna ari duanana henteu dileungitkeun teu jadi naon-naon duanana teh teu jadi naon-naon ieu mah nyokot kautamaan utama keneh kulit bisul tibatan kesang dina pada teu wajib ngaleungitkeunana nya kartos teu nya lain masalah utama keneh berarti kudu aya anu dipicen salah sahiji cucuk kesang atau napi kulit bisul bukan berarti kitu nya tapi duanana oge teu wajib dileungitkeunana teu wajib dikumbahna heula satelah can wudu atanapi adus teh ngan leuwih utama keneh kulit bisul tibatan kesang dina pada teu wajib ngaleungitkeunana. Naon sababna li anna karana sanyana eta kulit urut bisul teh juzun minal badan kulit eta teh sajuj tina badan tina bagian badan urang keneh pan mata kaasukeun kana golongan anu dohir anggota dohir mumban kulit bisul mah besar beda deui jeung cucuk ari cucuk mah lain anggota badan urang pancet tadi nya cucuk mah pan urang kasura kana ku tusuk sate nya coba ku tusuk sate tah eta mah lain anggota badan urang lamun teh mah eta tusuk sate dicabut urut katojosna teh teu rapat deui maka wajib dileungitkeunana sabab kalebetkeun kana anggota anu dohir. Nomor katiluna ulah yang berkaopatna ulah aya anu ngahalangan datangna cai kana kulit syaratna wudu teh. Nomor kalimana wal khamisu alla yakuna 'alal udma yughayyiru ma'a. Nomor kalimana syaratna wudu teh ulah kaayaan anggota badan urang teh aya perkara anu matak ngabarebahkeun kana kamutlakan ngaranna cai.
Jadi dina anggota badan urang teh ulah aya anu matak ngarobahkeun kana cai, ulah aya sesuatu perkara anu matak ngarobahkeun kana cai. Lamun teh mah aya perkara naon we dina awak urang anu matak ngarobahkeun kana cai dina nalika urang wudu atanapi adus, maka teu sah wuduna atanapi adusna. Nya upami teh mah urang wudu dina cai urang 2 kulah, nya geus puguh eta mah lamun teh mah robah, lamun teh mah robah sifat ngaranna cai, maka sok sanajan kacampuran kudu suci nya maka teu sah adusna atanapi wuduna. Tah lamun teh mah adusna tina cai 2 kulah atanapi anu leuwih loba tibatan 2 kulah saperti dina cai balong anu gede upami teh mah nya tah dina awak urang teh aya perkara anu matak ngarobahkeun kana cai, imma barobah rupana wa imma barobah rasana wa imma barobah ambeuna. Ulah aya perkara anu eta nya saperti mana japaronin, saperti minyak japaron. Upami teh mah dina pandangan urang teh aya minyak japaron, urang wudu dina cai 2 kulah, keur mapas di 2 kulah teh nya tapi leuwih saeutik. Pas begitu disiu ku leungeun teh, da urang teh wudu dina cai 2 kulah teh dikobok we wuduna teh teu naon-naon nya. Itu jadi teu ari wudu man teu kudu dina cai ngocor wae, teu kudu dina cai ngocor wae. Dina cai ngocor teh khusus lamun caina kurang tina ukuran 2 kulah atanapi adus sami itu sabab naon lamun teh dikobok cai saember dikobok dipake wudu eta cai jadi mustama. Cai mustama teu sah dipake susuci upama wudu atanapi adus. Tos dibahas dina masalah bab cai dipayun ya. Tah lamun teh mah aya perkara anu matak ngabarobahkeun kana persifatan ngaranna cai, jadi si cai teh eta teh geus kadatangan ku perkara anu nempel dina awak urang teh robah sifatna teh saperti mana japaron. Upami teh mah dina leungeun urang aya japaron terus urang wudu dina cai 2 kulah dikobok wuduna teh, berarti si japaron eta teh asup kana cai 2 kulah eta nya. Japaron eta teh robah si cai teh jadi seubit minyak japaron upami teh mah teu sah nya, teu sah. Sabab naon eta cai robah sifatna, asalna cai mutlak jadi cai minyak japaron. Nya atanapi aya naon we dina anggota badan urang wasundulin atau minyak candana, nya aya minyak candana dina anggota wudu atanapi alus urang terus we si cai teh jadi robah eta teu sah wuduna atanapi adusna. Nomor kalimana syaratna wudu teh ulah aya anu mantak ngarobahkeun kana cai dina anggota badan urang. Wasadisu nomor kagenep teh eta al ilmu kudunya hobi fardiyati kana farduna wudu, maksudna mah lain pirang-pirang farduna wudu lain kana kaayaan wudu teh eta fardu hukumna. Tah kudu nyaho nya yen wudu teh fardu itu nya lamun teh mah teu nyaho teuing wudu teh teuing fardu teuing sunat teu sah nya wuduna kecukon kana syarat teu sah wuduna. Nomor kagenepna syaratna wudu teh kudu nyaho yen wudu teh fardu. Ayakuna kullun minal wudu'i wal ghusli, tegasna makayan hiji-hijina tina wudu atanapi adus eta fardon hukumna teh fardu. Wudu atanapi adus hukumna fardu. Dina nalika urang rek ngalaksanakeun salat maka wudu hukumna fardu. Lamun teh mah urang non ngalap kasegeran nya sunah teh hukumna nya. Upami teh mah hareudang sibeut daripada sibeut engko mending wudu nya. Meunang jalan ongkoh teh wuduna wudu sunat nya, tapi tetep niat nama niat fardu. Nawaitu wudu fardu lillahi taala itu jadi sunat tetep we fardu niat nama. Kaayaan wudu atanapi adus teh hukumna fardu anu mana ta'rifna fardu teh ma yusabu ala fa'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi, di mana perkara dilakonan digajar lamun ditinggalkeun urang meunang siksaan. Tah kudu nyaho kadinya. Sahabat kudu nyaho kadinya li anna jahila bi fardiyati karana sanyana jalma bodoh kana hukumna kaparduan wudu. Maksudna teu nyaho bodoh di dieu, maksudna teu nyaho yen wudu teh fardu eta wa mutamakinin minal jazmi bin niyati, maka eta jalma moal mungkin mastikeun dina hatena kana niat. Sedengkeun niat dina wudu hukumna fardu nya, sedengkeun niat dina wudu hukumna fardu. Sedengkeun jelema bodoh
tanapi teu nyaho yang wudu teh fardu moal mastikeun dina hatena moal netepkeun dina hatena kana niat pala tasihu mimman jahila bipardiyati maka teu sah wuduna jalma anu bodoh kana farduna wudu maksudna mah teu nyaho kana yen wudu teh fardu. Nah eta nomor kagenepna syaratna wudu teh kudu nyaho yen wudu teh fardu. Wasabiqu nomor katujuhna syaratna wudu teh eta alla yaqida fardhon min furudihi ulah nekatkeun jalma fardhon kana farduna wudu nyata niat ngumbah beungeut ngumbah leungeun ngusak kulit terus ngumbah suku terus tartib tah fardu wudu anu genep eta teh ulah ditekadkeun sunnatan ulah ditekadkeun sunat nya maka kudu ngaji oge pan nyaho ari ngaji mah mana anu wajib mana anu sunat sedengkeun pasunatan dina wudu mah seueur nya jiwa yang hareup ka kiblat maca ta'awud adu ahula alhamdulillahilladzi ja'ala al-ma'a tahura wal islama nura rabbi a'udzu bika min hamazati syayatin wa a'udzu bika rabbi ay yahdurun tuluy mumbah dam paleungeun duanana mumbah heula dam paleungeun duanana nya bari maca doa Allahumma had yadayya min ma'asika kulliha ya tuluy we ka kemu tuluy menyasap cai kana ieu pae pasunatan wudu seueur bina pasunatan wudu mah ngan farduna mah ngan genep-genepna farduna mah niat ngumbah beungeut ngumbah leungeun duanana ngusak kulit sirah saeutik atanapi buuk salbar anu can kaluar tina hadna sirah ngumbah suku kagenepa tartib anu ngaran tartib ngaheulakeun nu ti heula mandirikeun nu pandeuri ngaheulakeun ngumbah beungeut sameme ngumbah leungeun eta tartib disebutna ya jadi teu meunang ngaca anu ngumbah suku heula karek ngumbah beungeut teu meunang teu sah tah ulah ditekadkeun syaratna wudu nomor katujuhna ulah nekadkeun si jalma teh kana mangpirang-pirang kaparduan wudu teh ditekadkeun sunatan ditekadkeun sunat sawaun yataqadaan afalahu kulluha furudun sarua wae patekadan manehanana kaayaan migawe sakabehna anu dipigawe dina wudu teh ditekadkeun fardu aw yataqadaan nafihi fardhon atawa nekadkeun dina sanyanya dina jero wudu teh aya fardu wa sunatan jeung aya oge sunat nya patekadana teh wa illa lima yajahadihi masak sanajan manehanana teu bisa ngabedakeun salah sahijina antara fardu jeung sunat anil akhratin sejen antara fardu jeung sunat teh bisa ngabedakeun manehanana mana mbah beungeut teh fardu jeung sunat urang pokona migawe we ningalikeun batur upami teh mah wa hadza fi haqqil amitah ieu mah dina hakna jalma bodoh maksudna jalma bodoh di dieu teh jalma anu teu ngaji jalma anu hese ngaji teu ngajina hese ngajina karena madarat jadi bodoh darurat gitunya bodoh mampu bodoh dihampura teh kusabab naon teu aya pangaosan upami teh mah dileurna aya di lembur tengah jauh lamun disorang ku urang tolak ilmu ka lembur eta di lembur sabelah misalna teh sok kapegat ku maung upama teh mah nya madaratan kitu eta mah hakna jalma bodoh teu jadi masalah ngan bodohna bodoh makdur nya bodoh aya pauduran nya secara tadi teh ari modal di urang-urang kieu moal aya bodoh makdur moal aya bodoh udur sabab naon pangajian ti ditu ti dieu mingguan dina sabulan sabaraha tempat ngayakeun mingguan Senena malam Jumaahna malam Kemisna nya loba pengajian saparantos magribna seueur ngayakeun nya nu mawi aya nama teu aya bodoh makdur teu aya bodoh mampu teu aya bodoh anu non teu aya bodoh udur teu aya bodoh anu dihampura lamun teu nyaho nya neraka we hukumna eta mah nggak sabab naon teu daek kadua nya teu daek tolak ilmu teu daek ngaji nya maka di dieu mah tah lamun teh mah aya jelema teu bisa ngabedakeun kana fardu jeung sunat sah wae wuduna tapi pihak ilami munggu hakna jalma anu bodohna lain bodohna bodoh mampu bodoh anu dihampura nya kusabab madarat dina masalah tolak ilmuna. Amal alimu anak pikeun jalma alim mah ari nu disebut jalma alim teh wa huwa man istaghala bil fiqhi jalma anu katungkul ku ilmu fikih zamanan dina hiji waktu pokona manehanana ngaji we kana ilmu fikih
nya dina waktu dina hiji waktu nu mawi ilmu fikih mah hukumna fardu ain beda jeung ilmu alat. Ari ilmu alat mah hukumna fardu kifayah nya fardu kifayah pami teh mah sakampung Cigadogan teu aya anu ngaos alat, teu aya anu ngaos jurumiyah, teu aya anu ngaos alfiyah, mangka sakampung eta doraka kabeh. Ngaclem we hiji ka pasantren alat, diajar ilmu alat keur ngabongkar kana isi Quran jeung isi hadis, mangka cupar kabeh kewajiban saci gedogan. Ya gitu ari fardu kifayah mah ari pikir mah nafsi-nafsi, hukumna fardu ain teu bisa gugur ku sawarehna anu migawe upami teh mah sawarehna migawe urang mah geus cumpar jeung supar kewajiban henteu nya tetepkeun kewajibannya ka mana ilmu fikih tah di mana aya jalma anu ngaos teu aya nyelapkeun kana ilmu fikih nah teu diselapan ku fikih we upami teh mah dina aosan eta teh komo nya dina kalangan istri nya awewe ieu nya rotinan upami teh mah ari dina jero rotinan eta teh ngabahas teh padilah we jeung padilah teu diselapan ku fikih sakadik oge doraka hukumna nya doraka hukumna lamun teh mah teu aya izin tinu jadi carogena lamun aya izin mah teu hiji we ngaji naon-naon wae ge ngaji mah kana ge benar cik salakina teh mah teu doraka ngan lamun teh kan fikih mah kitu ngaji ilmu fikih sok sanajan teu aya izin tinu jadi salakina lamun teh mah pamajikan tetep wae manehanana keukeuh ngalaksanakeun upami teh mah geus bebeja ieu nya upami teh mah bebeja ceu yayah teh kambang kuat bapana cenah abdi teh bade ngaos di anuliah upami teh mah ngaji naon cek mang kuat teh cek mang aja teh nya cek si yayah teh bade ngaos cenah di anuliah ngaos naon cek aja teh ngaos eta bab salat cek si aya teh upami teh mah tah cek mah aja teh ulah mah geus meni cicing di dieu tah ceu aya teh keukeuh wae mangka teu jadi doraka eta mah nya henteu doraka sok wae mangka teh sok sanajan eueuh izin teu jadi carogena teu naon-naon teu doraka naon satemna eta anu diperdina nya anu ditujuna nya eta ilmu fikih maka teu doraka upami teh mah aya anak urang nya boga anak jeung urang teh bebeja keukeuh hayang pasantren ka anu urang ditolak wae kabur we anak urang teh teu doraka nya kabullah ka pasantren maksudna nya ngaji keukeuh teh bakal tipu hayang bisa teu doraka da ilmu fikih mah hukumna fardu ain teu aya izin tinu jadi caroge atanapi teu aya izin tinu jadi kolotna sepuhna henteu doraka hukumna tah ieu anu disebut jalmi alim teh nyaeta jalma anu katungkul ku ilmu fikih dina waktuna nyaeta dina waktu ayeuna dina waktu engke dina waktu kamari nya maksudna zamanan-zamanan di dieu teh palabuda maka teu meunang teu pihi munggu jalma anu ngaji kana ilmu fikih mah min tamyizi faraidihi tina ngabedakeun antara fardu wudu min sunanihi tina pasunatan wudu tah pada urang-urang kieu nya kudu bisa ngabedakeun antara fardu wudu jeung sunatan wudu palabuda maka teu meunang teu wajib hukumna maksudna palabuda maka ora kawasa ora iku wajib logat Jawa nama palabuda maka teu meunang teu eta wajib hukumna nunggu alim nyata urang-urang ieu nya ari alim teh lain ulama-ulama lain ustaz lain kiai hukum disebut alim teh jalma anu menguasai kana bidang tertentu menguasai kana ilmu wudu eta alim dina bab wudu menguasai kana ilmu salat eta alim dina bab salat tah palabuda fihi min tamyizi faraidihi min sunanihi maka teu beunang teu bagi urang-urang kieu kagolongkeun ka jalma alim dina masalah ilmu wudu min tamyizi teu meunang teu tina bisa ngabedakeunana faraidahu kana pirang-pirang farduna wudu min sunanihi tina pirang-pirang pasunatan wudu nya kitu we ayeuna mah urang apalkeun niat mumbah beungeut mumbah leungeun duanana musak kulit sila saeutik mumbah suku kagenepna tartib teh eta wudu salian ti didinya hukumna sadayana oge sunat nya salian ti didinya hukumna sunat sadayana tah eta nomor ka tujuhna salatna wudu teh ulah nekadkeun eta jalma anu wudu teh ulah nekadkeun sunat kana mangpira-pira kafarduan wudu
Wasani nomor kadalapan syaratna wudu teh eta almau kudu kucai atau huru caina anu bisa nyucikeun suci tur nyucikeun bidon kulin minal mutawaddi tina panyangkana tiap-tiap jalma anu wudu wal muktasil atawa jalma anu adus nya upami teh mah urang wudu atanapi adus tah sangkaan urang teh waqti kudu jeung patekadan urang teh kudu yakin yen cai anu dipake wudu ku urang yen cai anu dipake adus ku urang suci tur nyucikeun tos paratos dibahas pannya masalah bab cai anu bisa suci cai anu bisa nyucikeun wa ilam yakun tuhuran inda ghairihi sok sanajan eta cai teh lam yakun tuhuran teu suci inda ghairihi munggu batur macet batur mah eta cai teh teu suci nya da munggu batur mah ningali upami teh mah cai kurang tina ukuran 2 ulah batur teh ningali eta cai teh karagagan ku tai cacak upami teh mah sok sanajan teu robah rupana rasana jeung ambegan teu robah tapi caina pan kurang tina ukuran 2 ulah katibaan kudu najis maka cai jadi muta najis ceuk batur mah eta cai teh muta najis tapi sangkaan urang don urang sangkaan anu kuat urang bari ijtihad bari ati-ati nya jeung patekadan urang eta cai teh suci pake we urang nya ulah ngadayakeun batur sok sanajan ceuk batur eta cai teh muta najis tah teu ngarobakeun kana hate urang teh eta cai teh suci nya lamun teh kieu eta cai teh najis tadi urang ningali cenah ka podolan ku manuk tah ka jadi mamang hate urang teh gitu bisi teh mamang ulah nya teu kuat eta patekadan jeung don urang nya don kalak urang teu kuat inda ghairihi lam yakun tahuran inda ghairihi sok sanajan eta cai teh teu suci cik batur kamala wisbaha tahura bil mutanajjisi min ina aini saperti lamun teh mah contona nyarupaan hiji nyarupaan cai anu suci bil mutanajjisi kana cai anu mutanajis min ina aini dina 2 wadah aya cai dina 2 wadah hiji cai suci kadua cai mutanajis bi ihdahimad la bi ainihi dina salah sayjina eta cai teh aya cai anu mutanajis tegas nama cai karageragan kudu najis la bi ainihi lain aena maksudna mah aena najis nya eta cai teh puguh cai arak eta aena najis ari arak najis hukumna nya arak najis hukumna saja bati ngamabekeun saja bati haram di leueutna oge arak teh najis hukumna lamun awak urang ataupun pakaian urang kakeceretan ku cai arak kabajur ku cai arak terus dipake salat teu sah salatna sabab arak hukumna najis tah ieu mah lain ayeuna tapi caina emang mutanajis ari cai mutanajis jeung cai najis benten ari mutanajis mah cai suci karagagan ku najis eta mutanajis ari cai najis mah emang datiana najis we saperti cai kieu eta datiana najis sok sanajan heran padahal kulo syasin mangkanya ka tiap-tiap jalma anu suci tiap ina ahutina wadah hiji teh suci eta sangkaan jalma anu wudu atarapi anu adus teh tina eta wadah teh suci nya patawan doa tuluy we eta jalma teh wudu dina hiji wadah anu suci kulun min huma sahihat nya maka sah wuduna tiap-tiap eta jalma anu wudu atawa anu adus dina duanana eta wadah sah nya duanana eta wadah kan hiji wadah muka hiji wadah anu mutanajis caina teh wadah anu kadua caina cai suci tah sangkaan tiap-tiap hiji-hijina jalma anu wudu atanapi jalma anu adus teh kuat jeung nekadkeun kasucianana sok sanajan dina salah sahijina aya anu mutanajis tapi sangkaan tiap-tiap don mukalakna jalma anu wudu atanapi anu adus teh suci nya mangkasa duanana sok sanajan datiana mah hakikat nama eta cai anu dipake wudu teh mutanajis hakikat nama nya sabenerna mah eta cai teh mutanajis tapi ku sabab sangkaanana patekadanana suci nya geus sah we nya wuduna atanapi adusna
Fala yasihu al-wudu wal ghuslu bimustamaliyan, maka teu sanaon al-wudu wudu wal ghuslu atanapi adus bimustamalin ku cai anu mustama. Ceuk tadi cai mustama cai anu geus dipake wudu atanapi adus. Cai 2 kula, cai kurang tina ukuran 2 kula dipake wudu atanapi adus dikobok di dinya nya eta mustama caina. Wa mutawayyirin jeung cai anu barobah rupana atanapi rasana atanapi angeuna sok sanajan eta caina cai 2 kula atanapi leuwih loba tina ukuran 2 kula barobah tagyiron kasiron barobahna anu loba nya. Jadi nepikeun karobah kana kamutlakan ngaranna cai sakitu batas nama. Upami teh mah cai sagelas nya diasupkan eta cai herang biasa asupan ku kopi jadi cai kopi robah anu mutlak ngaranna cai teh robah asalna cai herang cai mutlak robah jadi cai kopi tanda pikeun kabatasanna robahna nepi ka kitu. Pokona macam adat eta cai teh jadi robah we nya sok sanajan cai 2 kula sok sanajan kadatangan perkara anu suci kacampuran perkara anu suci maka teu sah dipake wudu atanapi adus. Tah eta nomor kadalapan syarat wudu teh nyaeta kudu ku cai anu suci tur nyucikeun. Wa tasiun nomor kasalapan syarat wudu teh eta duhulul waqti kudu geus asup waktu. Wudu na jalma teh kudu geus asup waktu bi toharati daimil hadasi kitu sote munggu jalma anu langgeng hadas anu boga panyakit lana deser nya deser we terus slak we kiih nya teh daekeun eureun atanapi boson nya hitut we terus dudurut-dutan nya teh daekeun eureun penyakit nya kiih getih pamicam sok aya nya anu gaduh penyakit kitu terus we teh daekeun eureun tah eta mah wuduna kudu geus asup waktu teu sah wuduna lamun teh mah mame asup waktu salat. Ye upami teh mah waktu salat lemah teh jam 12 pas wuduna jalma anu boga penyakit eta nya daimil hadas teh disebutna langgeng hadas terus tulisanna boga hadas kiih wae nya ngeclak wae dina liang siwitna teh ngeclak wae terus atanapi kaluar wae gas dina liang tukangna teh eta daimil hadas disebutna langgeng hadas terus boga hadas manehanana. Tah wuduna teh jam 12:05 sedangkeun ari manjingna waktu lohor jam 12 pas upami teh mata teu sah lamun wuduna jam 12:05 menit sababna can asup kana waktu nya kitu. Jadi jalma anu langgeng hadas mah tiap fardu sawudu sok sanajan manehanana can batal lohor ieu upami teh mah asup waktu lohor wudu nya upami teh mah salat lohor teu batal-batal tah nya nepikeun ka datang waktu asar. Dur waktu asar teh wayahna daek-daek manehanana kudu wudu deui nya. Jadi safardu wudu jalma anu langgeng hadas mah. Jadi syaratna wuduna jalma anu langgeng hadas mah kudu geus asup waktu. Kamustahadotin seperti awewe anu istihadoh. Nah nya ieu awewe anu istihadoh kadang-kadang emang sok aya kajadian awewe anu istihadoh tapi teu bisa ngabedakeun tak perluna ilmu teh ti dieu nya. Mata lalaki nganyahokeun kana masalah babehet eta wajib hukumna ya. Sabab naon eta pamajikan urang pan didikeun urang lamun pamajikan urang teu ngarti kana babehet ngaji henteu dibejaan ku salakina henteu maka salakina anu digendir ku malaikat nu dipenta pertanggungjawabanna salakina. Mata lain kerta awewe wae nganyahokeun babehet teh sedengkeun babehet teh siga nu gampang tapi rumit jero mah nya. Dalam lobana enak kitu nyangkana pan kaluar tina palawangan anu payun kaluar tina paji getih kaluar tina paji head geus nya teu apal kana waktuna teu apal kana ukuranana sedengkeun ukurna hese ngitungna hese nya kurang tina ukuran 24 jam sok sanajan head dina masa anu dina aksar 15 poe pan ukuran galib non apalna head paling sedikit head teh sapoe saeutik galib da genep poe genep peuting atawa 7 poe 7 peuting aksarna 15 poe 15 peuting kabeh oge eta jawanana rek had galib rek had apol rek had aksar kabeh oge moal kurang ngeclakna getih teh tina ukuran 24 jameun. Lamun heda sapoe sapeting moal eureun-eureun eta awewe pasti ngeclak terus getih tina palanganana nya tina palanganana terus ngeclak getih selama 24 jam geus beres suci nya. Dina jarak saminggu atau genep poe genep peuting ngeclak aya eureunna pan aya jedana ngeclak deui aya jedana lamun dikumpulkeun mah moal kurang tina ukuran 24 jameun
dina aksar sami 15 penting awewe her lamun kurang dina 24 jam eta istihadah sedangkan urang kapan kumaha nya teu bisa hese awewe wae oge anu ngalaman ditanyakan teuing kadang-kadang teu bisa ngukur waktuna ngacakna getih gitu nya mau sok aya di non ikhtiar jadi supaya dibahasakan gini sholat ikhtiar kalau masalah dina masa haid dari kodoan ikhtiar teh bisi teh masalah haid eta teh keluar teh lain haid salama keluar getih eta teh kalah ka istihadah ikhtiar urang mah ari istihadah mah wajib sholat pre sholat teh lamun haid ari istihadah mah wajib sholat ya sedangkan teu bisa ngabedakeun antara getih istihadah jeung getih haid kumaha tuh nya lieur pan hese nya. Nah, kamu istihadah seperti awewe anu istihadah mangka awewe anu istihadah eta wuduna kudu geus asup waktu salat. Pada tathuru qabla dukhulihi mangka lamun teh masusuci manehanana qabla dukhulihi samemeh asup waktu salat lam tasiha mangka teu sah wuduna. Naon sababna di annaha karana sanyanya wuduna jalma anu langgeng hadas mah taharatun daruratun suci bangsa darurat. Madarat eta mah nya dalam teh mah teu istihadah mah teu madarat. Maka kalebetkeun kana madarat teh lamun teh geus asup waktu. Ari can asup waktu mah can madarat, can darurat dan can asup waktuna ge nya ari can asup waktu mah wala daruratun qabla waktu tu sedengkeun teu kagolongkeun madarat lamun teh mah samemeh asup waktu upami teh jam 11 wuduna can madarat eta mah da susucina jalma anu langgeng hadas mah da ieu hadas teh eta mah susucina darurat susucina madarat nya kusabab langgeng hadasna jadi kudu asup waktu da labuat teuing engke memeh asup waktu samaneh teh memeh asup waktu eta gering ngapanyakit manehanana cager so pan teu kagolongkeun kana madarat ari geus cager mah madarat so teh lamun teh mah ieu jalma teh langgeng hadasna sedengkeun darurat madarat teh henteu bisa lamun teh mah dipigawe qoblal waktu samemeh asup waktu da samemeh asup waktu mah can madarat nyata eta nomor kasalapan syaratna wudu teh nyata kudu geus asup waktu ieu mah khusus pikeun jalma anu langgeng hadas. Wal asyiru nomor ka-10 nomor terakhirna nyatana farduna wudu teh eta al muwalatu kudu tuluy-tuluy. Aya bainal a'dha'i wal muwalatu baina ajza'il wudu itu geus nama kudu tuluy-tuluy anggota antara anggota alus urang atanapi anggota wudu urang teh ditigawena teh kudu tuluy-tuluy dina tempat eta. Ya, ulah ditengke wudu jeung alus kabeh oge bisa dicicil. Urang upami teh mah wudu ngumbah beungeut di Masjid Jami' Al Yahya. Ngumbah leungeun dua anak kewe di Al Ikhlas bisa kitu nya wudu. Atanapi alus, urang ayeuna rek alus teh ngumbah leungeun wungkul. Kewe disampurnakeun mah ke upami teh mah geus bijil matahari aya mah tiris keneh, upami teh mah subuh mah tiris keneh kewe bisa kitu. Nya tapi ke jamaah anu salamat dina panyakit daimil hadas. Pikeun jamaah anu langgeng hadas teh bisa kudu mualah, tegasna kudu tuluy-tuluy tamatkeun wudu atawa alus teh harita keneh ulah dikengke. Ya mualah bain ajzail wudu'i antara jujujna wudu anggota wudu urang tamatkeun di dinya keneh. Lidah ibil hadasi syarat nomor ka-8 nomor ka-10 ieu mah khusus pikeun jalma anu langgeng hadas boga penyakit lara beser, kiih getih, gosor nya saumur-umurna terus we teh cager-cager upami teh mah teh mah kitu nya cara wuduna teh. Nah, syarat nomor ka-8 nomor ka-10 nyatana kudu geus asup waktu jeung kudu tuluy-tuluy ieu mah khusus pikeun jalma anu langgeng hadas. Alhasil syaratna wudu sadayana aya 10. Nu kahijina kudu Islam teu sah wuduna jalma kafir. Nu kaduana kudu tamyiz teu sah wuduna jalma anu encan tamyiz. Nomor katiluna syaratna wudu teh eta kudu bersih tina haid jeung nipas teu sah wuduna awewe anu keur haid atawa anu keur nipas. Nomor kaopatna syaratna wudu teh kudu bersih tina perkara anu matak ngahalangan kana datangna cai kana kulit. Teu sah wuduna lamun teh mah wudu atanapi alus aya perkara anu matak ngahalangan datangna cai kana kulit. Nomor kalimana syaratna wudu teh ulah kaayaan aya ulah aya
dina anggahota wudu atanapi adus ulah aya perkara anu matak ngabarebahkeun kana cai. Nomor kagenepna syaratna wudu teh kudu nyaho yen wudu teh fardu. Nomor katujuhna ulah nekadkeun kana pirang-pirang farduna wudu ditekadkeun sunat. Nomor kadalapan syaratna wudu teh kudu kucai anu suci tur nyucikeun. Nomor kasalapan syaratna wudu teh kudu geus asup waktu. Nomor kasapuluh syaratna wudu teh kudu tuluy-tuluy moal teh tuluy-tuluy tamatkeun wudu dina tempat eta keneh harita keneh. Nomor kasalapan nomor kasapuluh ta syarat nomor kasalapan nomor kasapuluh lidah ibil hadasi khusus pikeun jama anu langgeng hadas faslun fi bayanil ahadits nawaqidul wudu'i wallahu a'lam. Sakitu anu kapihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukurlah.